wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahul huda ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, fathan kabira. Allahumma abhimna bifahmin nabiyina wa hifdil mursalina wa bil ilhamil malaikatil muqarrabina. Allahumma akrimna bil fahmi wa hifdi wa qadha'il hawaiz amma ba'du. Puji urang sanggakeun ka Zat nu Maha Suci Allah Rabbul Izzati. Puja ka Zat nu Maha Kawasa disarengan syukur ka Allah nu Maha Ghafur. Sholawat nu disarengan salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjunan alam nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka sahabatna, bahkan ka urang sadaya selaku umatna anu senantiasa berusaha ningkatkeun kataatan terhadap ajaranana. Hadirin wadia balad galuh di mana wae ayana nu kusim kuring dihormat, alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Berkat takdirna Allah dina enjing-enjing ayeuna urang sadaya tiasa hadir. Mudah-mudahan singa jantenkeun wasilah, singa jantenkeun cukang lantaran hiji ku Allah Ta'ala dipanjangkeun yuswa bari sehat, dipasihan kakiatan iman sinareng Islam, dipasihan rezeki nu seueur tur pinuh ku barokah Allah, dipasihan keturunan anu soleh tur solihah, dibimbing ku hidayah taufik sarta magfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaya wadia balad galuh mulina saat ayeuna nuju teu daramang teu damang lahir teu damang batin, urang doakeun ku urang sadaya mudah-mudahan sing aya dina kasehatan sabihara-bihari, aya dina kasabaran, katabahan, salawasna aya dina pertulungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadia balad galuh nu parantos muli karahmatullah ibu rama urang sadaya, wargi-wargi urang sadaya. Mudah-mudahan aranjeunna aya di alam barza ditampi iman Islamna, dihapunten dosana, ditempatkeun dina patamanan sorgana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nas'alukal ijabah bi barakati umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wadia balad galuh nuju manco dina saat ayeuna karesana Bapak Agas, Bapak Aga Tigobras, Bu Eti, Bu Oo, Bu Uki, Bu Os, Bu Umi di Gunung Mareme, Mamah Nabila kersana, Pak Ajengan Apip, Pak Nanang Cehejo, Bu Yuyun, BKMM, Bu Iis, Bu Ani, Bu Ida, Bu Lina, Pak Lurah Nuryamin, Bu Muna, Mamah Nahasni, Ibu Siti Aisyah, Cienteu, Teh Ida, Bu Dita, Bi Eti, Pak Odet, RT Leuwi Kidang, uge pimpinan majelis taklim anu biasa kusim kuring dilebetan menuju manco dina saat ayeuna, nu kusim kuring dihormat kersana Kang Ahmad di Cineam sareng sadaya bisadayana. Mudah-mudahan salamina aya dina panantayungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walil alimi jeung eta tetep pikeun jalma anu berilmu salasu alamatin ari tilu pirang-pirang ciri. Sidqul kalami hiji bener dina obrolan, wajtinabul harami jeung ngajauhan anu diharamkeun, wa tawaddu jeung tawaddu masih kene dina kitab Minah Husaniya Wasiatul Mustafa fi alam paslun fi alamatil khair.
cirina jalma nu boga ilmu teh saur dina ieu kitab aya 3. Hiji sidqul kalam, obrolanana bener, tarana bohong. Sabab lamun teu jalma ngabohong sakali, pasti bakal ngabohong kadua kali, katilu kali, kaopat kali, pikeun nutupan kabohongan pertama. Baik tina sudut ibadah, ajaran agama syara Islam, atanapi dina kehidupan sehari-hari mampu ngajaga lisana tina ngabohong minal kadhib. Komo lamun ngadamel fatwa tanpa aya keilmuan mungkin wae jadi sasar. Kecuali lamun fatwana heureuy umpamana lantaran alimna resep ngaroko make dalil wakola wakolu ngaroko heula nu perlu eta mah lain dalil. Sidqul kalam benerna obrolan. Jadi ku ngobrolna teh bakal nenangkeun kana hate nu sejen, bakal kaluar tina akal tina ilmuna nu diasupkeun kana jero hate, sehingga naon nu disampaikeunana bakal asup kana hate. Tatkala ngobrolna dibarengan jeung hate jalma nu alim, maka bakal ditarimana ku hate. Urang mikanya kamurang kali ngobrolna dibarengan jeung perasaan, maka bakal diterimana ku perasaan. Tapi lamun ngobrolna dibarengan jeung nafsu, bakal ditarimana ku nafsu. Hiji sidqul kalam. Bahkan kan payakul khairan aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fayaqul khairan aw liyasmut. Saja manu iman ka Allah jeung kana poe akhir sok obrolkeun hade, lamun teu ngobrol hade repeh. Nah, kedua, wazinabul haram. Cirina jalma anu berilmu teh sok ngajauhan tina perkara anu haram. Anggota badanna dijaga tina nu haram, paningalina dijaga tina nu haram, pamupingna dijaga tina nu haram, pananganana dijaga tina nu haram, sampeanana dijaga tina nu haram. Maka wazinabul haram ngajauhan tina perkara nu diharamkeun eta mangrupikeun cirina jalma nu berilmu. Katiluna wa tawaddo. Jalma anu berilmu teh tawaddo. Rendah hati. Rendah hati di hadapan manusia, rendah diri di hadapan Allah. Teu sombong kulantaran ngabogaan ilmu, teu sombong ku kapinteranana. Sabab hakikat anu masian ilmu teh nyatana zat Gusti Allah. Lamun dibandingkeun ilmu dibikeun ku Allah ka manusia, dibandingkeun jeung cai lautan mangan ukur satites. Nu satetes rek naon disombongkeun dibandingkeun jeung lautan nu sakitu luasna. Lamun teh mah jamana sombong, rek sombong ka makhluk Allah atawa sombong ka manusia, urang osok itu sombong ka Allah. Aya aturan urang mah sombong ka Gusti Allah ogenan sombong. Seperti kieu lah, urang digeroan ku tatangga, euceuk ka dieu teu ngajawab, teu ngalieur komo lamun nyampeurkeun binit we. Berarti sombong. Ayeuna urang osok sombong ka Gusti Allah, digeroan ku Gusti Allah melalui adzan Allahu Akbar, teu ngajawab, teu ngalieur komo lamun nyampeurkeun ka masjid rek ngalaksanakeun salat, kira-kira tawadhu atau sombong. Sedengkeun lamun teh mah jalma nu boga ilmu, aya ilmu teh kan aya 3 huruf. Aina ditafsirkeun ailiin. Ailiin teh bakal diangkatkeun derajatna ku Allah. Bakal dihormati jalma nu boga ilmu. Kaduana lamna latifun, lemah lembut. Katiluna mulkun, kakawasaan. Jadi lamun iliin diangkatkeun derajatna ku Allah, latifun lemah lembut, mulkun kakawasaan, berarti eta jalma ngabogaan
ilmu ditambahan ku ciri ieu sidqul kalam, benerna tina obrolan, wazdinabul haram, ngajauhan tina perkara diharamkeun, katiluna wa tawadu, nyata ngagaduhan sifat tawadu, rendah hati, rendah diri di hadapan Allah. Wadia balad galuh di mana wayana nu kusim kuring dipihormat kersana Abi Kiai Cecep Ridwan, pimpinan Pondok Pesantren Bahrul Ulum, oge kersana Kiai Ahmad Sapeni, Ketua FKDT Kota Tasikmalaya, Ketua oge KKS, Kepala Sekolah Swasta, para penyuluh agama, Kang Yasir, Mama Andri, Mama Beno, di mana ayana teras-terasan berjuang. Mudah-mudahan salamina dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Para pimpinan pondok pesantren Kota Tasikmalaya khususnya umumna sadayana. Walid taki salah sualamatin jeung ari cirina zaman nu takwa. Nu tadi cirina nu berilmu, ayeuna cirina zaman nu gaduhan katakwaan. Ya taki ngajawab al-kadhib karena bohong. Hiji sami tah. Zaman takwa aya aturan kudu berilmu. Maka ngajawab tina bohong eta sangatlah penting. Kira-kira urang osok bohong tah. Sebab saur tadi ogena lamun teh masa kali ngabohong bakal ngabohong kadua kali katilu kali tapi kenutupan kabohongan nu kahiji. Ibu-ibu berangkat kana pengajian nginjem gelang kadulur sabab brek minit ngaji naon hubunganana gelang jeung ngaji eta datang ka pengajian teh gagaro we kana sirah lain atul-atul ting sirah tapi nemongkeun gelang nu dipake katingalieun we ku tatangga ku gigireun euceung manis sae gelangna. Jadi alhamdulillah ka peser sabaraha euceu hargana 5 juta sabaraha gram euceu. Toyo ditanya geus sabaraha kali ngabohong tah. Sedangkan saumur-umur dan pernah ka toko emas. Di mana euceu meserna toko naon? Sari Rasa. Aya itu toko emas Sari Rasa. Tidak kabohong sakali pasti kabohong kadua kali katilu kali. Al-kadhib wal khabas, ngabohong ngajaga lisana tina ngabohong, wal khabasa jeung kana nu rujit, wajali sasari jeung diririungan tina kagorengan, jalma nu takwa matarada ngariung jeung jalma-jalma nu garoreng kajenting menghindari. Kecuali lamun ngariungna teh rek nuduhkeun kana perkara anu hade eta mah halus pisan. Wajali sasari wayadau syatrul halali jeung nolak tina satengah nu halal mukhafatan karena mikasieun aya akan tumiba minal haram tina barang nu haram. Jadi salawasna tara ditampi sadayana nu halal teh satengahna tuangeunna dijaga sabab sieun asup kana perkara nu diharamkeun. Lamun teh mah urang barang tuang nepi ka sawaregna kanyat kamerkaan maka tuangna jadi haram sababna beratkeun kana ibadah. Sedangkan tujuan barang tuang teh lain wareg tapi tujuanna kuatna ibadah ka Gusti Allah. Matak satengahna tina perkara nu halal, nolak kana perkara setengahna nu halal. Bisi tumiba kana perkara anu haramkeun. Atawa nu dipengka dibahas tina bab waro ai waro tepan aya nu pangluhurna ai waro nu pangluhurna teh taku subhat
ninggalkeun perkara anu disubhatkeun ku Gusti Allah ma bainal halal wal haram bahwa subhat antara halal jeung haram eta disebatna teh subhat. Aya lauk urame dina susukan, aya lauk urame lauk susukan atau lauk balong. Kan lauk balong kan buka balong usaha zaman nu apik malamun aya gurame dina susukan teh ditinggalkeun sabab ieu teh naon lauk balong bisi tumiba kana perkara nu diharamkeun ku Allah teh jalma anu takwa mah ditinggalkeun sigana urang mah can bisa nya cing kira-kira ieu lamun tas pangajian kaliwat kana susukan gerebeg teh aya gurame katingali sasat nama tak rok dipake nyai gurame bunga kacida di kandung eta gurame lumpatan ai handap maka mana mendi bakat ku bunga muhobatan ayyaqo fil haram karena mikasieun tumiba kana perkara anu diharam haram. Ya Ali wahai Sayyidina Ali lisidki pikeun anu bener salah sualamatin ayat 3 pirang-pirang ciri kitmanul ibadati eta nyumputkeun ibadah pikeun zaman nu bener teh hiji ibadah nasok disumput-sumput taraha yang katingalieun ku batur sok sieun bisi jadi ria kumaha lamun urang nemongkeun ibadah tapi karena lidakwah nah menang hukumna da eta mah lidakwah pikeun ngajak ibu rek ngaji ngaja ngaliwat tekir kana imah hareupeun tatangga lain hayang menang pujian tapi maksud nama gajak sugan we tatangga nu tara ngaji teh jadi daekeun ngaji maka eta mah jadi dakwah. Geuning aya katerangan kitmanul ibadati nyumputkeun ibadah ieu mah pikeun jalma nu teu mampu ngaraksakan ria modal urang ayeuna pangaosan hek dipoto maksudna lain status sungguh tapi ngajak anu sejen urang ngararaji atawa setiap Sabtu enjing ieu di video kamu dina channel YouTube Istiqomah TV lidakwah pikeun ngajak maka hukumna meunang sabab antara ria jeung teu na mah cicing dina jero hate masing-masing. Kitmanul ibadah nyumputkeun peribadatan ka Gusti Allah. Kapan ari mantak ngurageun kana ibadah teh hiji ria, ai ria teh amal hayang katingali ku batur. Keur salat cing lamun batur loba batur salatna mani telat salatna sabab hayang disebut ahli ibadah. Lamun sodako meme dibikeun teh ditemongkeun heula eta bisa kasupkeun kana ria lamun hatena hayang meunang pujian manusia atawa tina sum'ah ari sum'ah mah teu katingali ibadahna ngan sok di beja-beja alhamdulillah abdi mah ieu teh nyeri tarang kunaon kitu heuceuk wengi uih tahajud bubu asal lila-lila teuing abdi teh teu kaciri tahajudna mah ngan di beja-beja maka murah pahala nanti teu kaasupkeun kana kitmanul ibadah nyumputkeun ibadah. Wa kitmanus sodaqati jeung nyumputkeun sodaqo bisi teh ama urang sodaqo sok sumputkeun ulah katingalieun batur komo saeutik mah nya leuwih era rek asup kana kenceleng teh ku 2000 perak mun temongkeun heula sumputkeun rek badag rek leutik wayahna lamun teh mah kaasupkeun kana bener kitmanus sodaqo sumputkeun bab sodaqo komo lamun hayang diumumkeun kecuali lamun ku panitia diumumkeun inisiatif sorangan maka eta mah meunang eta mah meunang
Kitman sodako nyumputkeun dina bab sodako bahkan lamun teh mah panangan kaku sodako panangan kenca ulah apaleun kaduana sodakona ulah sok digonggorokan hiji waktu urang barang bere ka dulu nu keuripu dibere umpamana 500.000 heger butuhun pisan hiji waktu urang butuh datang ka dulu nu eta ningali mah keur usahana maju ece cing nginjem duit lah 300.000 abdi keur butuh cek anu diinjeman baheula teh teu aya abdi oge dan kakirangan keneh nyel teh amek ngagonggorokan sodako nu baheula teu cara aing mah baheula keur boga duit mere 500.000 ieu menginjemkeun 300.000 oge dan nepi ka teu mere cirikeun sia lamun maena butuh berarti eta ngagonggorokan dina bab sodako maka wakit manus sodako nyumputkeun dina ma urusan sodako wakit manu musibah cirina jama anu bener teh sok sumputkeun musibah tatkala urang dipasihan musibah ku Gusti Allah maka sok sumputkeun ulah sok dibeja-beja da jama teh aya nu resep aya anu henteu ibu tiguling umpamana naudzubillahi min dzalik wika gaduh panyawat anu cek batur mah panyawatna aibna akacida ageungna ulah sok dibeja-beja naon sababna nu resepeun berarti mangkarunyakeun nu teu resepeun mah berarti bakal ngahina bakal dibeja-beja di kanu sejen lamun teh urang ngagaduhan musibah maka sok sing kuat nyumputkeunana faida asobatu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tatkala anjeun meunang musibah sok ucapkeun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Ali wahai Sayyidina Ali karamallahu wajhah walil abidi jeung eta tetep pikeun ahli ibadah salasu alamatin ari 3 pirang-pirang ciri yang kutu hiji banget benci nafsahu kana dirina wa yuhasibuha jeung ngahisab kana hawa nafsuna wa yutilul qiyam jeung ngalilakeun ibadah baina yadahillahi ta'ala dipayuneun Allah ta'ala cirina jalma tukang ibadah teh aya 3 hiji benci kana dirina lamun migawe maksiat unggal poe sabab dirina bakal dihisab wa yuhasibuhu kaduana sok ngahisab kana diri seperti urang saparapat peuting merenung sila ngamparkeun sajadah sila salat heula tahajud salat heula tobat istighfar ka Gusti Allah merenung ya Allah dina sapoe sapeuting teh abdi migawe naon wae ya Allah abdi teh lain ahli ibadah tapi ahli maksiat ka Gusti rek ngaoskeun Robbana Nabi Adam katanya ya Robbana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin batur keur sarare urang agar nengkeun eta Robbana ya Robbana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna
minal khosirin Du Gusti Pangeran abdi dolim ka diri abdi pami Gusti tengah punten tangtos abdi janten jalmi anu rugi tuh bari ngarasakeun deui ngahisab kana diri ya Allah panon abdi dipake loba kana dipake maksiat daripada dianggo ibadah ya Allah lisan abdi seueur kana dianggo maksiat daripada dianggo dikir maca Quran ya Allah pandangan abdi seueur kana dianggo maksiat ya Allah cepil abdi sampean abdi anggota badan abdi seueur kana dianggo maksiat daripada ibadah ka Gusti abdi lain dolim ka diri abdi lamun tema Gusti teu ngampura kana dosa abdi maka kagolongkeun abdi sadaya golongan jami-jami anu merugi nu bakal cilaka isukan di akhirat astagfirullahaladzim wa atubu ilaih muhasabah kana diri maca kana diri sabab isukan di akhirat oge dan bakal mempertanggungjawabkeun diri salaki ayaturan moal bisa nulungan istri moal bisa nulungan anak moal bisa nulungan tatangga moal bisa nulungan komo di alam hisaban di akhirat mah daratang lain silih gabruk tapi silih dakwah di hadapan Gusti Allah cek salakina teh kuring kieu teh gara-gara pamajikan loba kahayang ayeuna kuring ti guling kana neangan barang anu diharamkeun cek pamajikan teh da kuring mah teu menta jeung sabangsana bakal rame neangan pembuktian di alam hisaban isukan sameme dihisab isukan di akhirat hisab heula diri urang sorangan Ilahi las tulil firdo si'ala wala aqwa ala naril jahimi fahamli tombatan wafir dunubi fa innaka ghafiru danwil adimi aduh Gusti abdi sanes ahli surga namun teu kiat abdi nandangan neraka abdi teh ya Allah loba dosa muhasabah teh maca kana diri lain ahli surga dan loba maksiat tapi mu masuk neraka eta muhasabah Abu Nawas menten ya ilahi lastulil firdaus ya wa yutilul qiyam baina yadaillah pikeun ahli ibadah teh cirina nu katilu teh lilahna ngadegna ibadah di payungan Allah salat anu 5 waktu awal waktu komo lamun teh pamaget di masjid bari berjamaah beres di masjid sila heula wiridan sabada salat terus-terusan wiridan lamun teh dawam wiridanna bakal aya waridahna ai waridah teh tapak tina wiridan naon tapak tina wiridan ala bidzikrillah tatmainnul qulub ingat ku dzikir ka Allah teh bakal jadi tenangna hate urang teh ibadah teh likum-likum leos aya aturan salat oge nan dikencengkeun salat tahajud sakapeung tinggalkeun salat duha sakapeung tinggalkeun bahkan tara
maca Al-Quran ogenan ayat turan sok ditinggalkan, loba kene maca Facebook, loba kene maca grup WA daripada maca Al-Quran. Seueur kene ngariung jeung tatangga ngobrolkeun berbagai hal daripada urang ngariung jeung Al-Quran dibaca Al-Quran. Lila kene urang init-initan daripada berangkat lilakna ka masjid. Zaman tukang ibadah wa yatirul qiyam baina yaday Ilaahi ta'ala. Nyatana lilakna nangtungna ibadah dipayeunan Allah silakna. Bahkan Rasul ibadah aduh kabarana sampeana cing kira-kira urang pernah ibadah aduh kabareu calik nepi ka bareu. Asa can pernahnya lamun digawe kajat bareu mah meureun nya. Tapi lamun tema ibadah duit kabareu sampai ada teu pernah. Sehingga ku istina Rasulullah kapan Rasul matos dijamin ku Allah na sasepan teh ibadah teh apalah kuna abdan sakura. Nah teh yang kami teh kasupkeun jadi hamba-hamba anu bersyukur kana nikmat nu ku Allah dipasikeun eta Rasul. Hadirin waria balad galur rahimakumullah tos bade jam 6. Terakhir sakumaha biasa urang muhasabah, urang maca kana diri yang kahirupan sifatnya sementara, kenikmatan ku Allah dibatasi. Tapi bayang-bayang kenikmatan dunia salawasna ngagoda. Padahal kenikmatan dunia ngan ukur sifat fata morgana. Sehingga urang ayat Quran tijajar ungkau karena migawe salah. Sabab hayang menang kenikmatan dunia. Dijungkau karena dosa nu alit. Bahkan dijungkau karena dosa nu ageng. Lamun sampai sapeting 24 jam ku Allah di pasian kesempatan bikin hirup di alam dunia. Duka sabaraha persen urang nu dianggo ibadahna ka Gusti Allah. Seseueurna mah dianggo maksiat ka Gusti Allah. Maka lamun teh mah dianggo maksiat ka Gusti Allah, tumpukan-tumpukan dosa nu pernah urang dipidamel ka cida ageung. Kumaha sakitu urang peureumkeun panon dohir, urang bukakeun panon batin. Di akhir ieu pangaosan Sabtu di Radio Galuh. Hiji Allah nurunkeun pangampura kanggo urang sadaya. Melalui barokahna istighfar, pilih tama diri urang, keluarga urang teras-terasan maksiat. Mudah-mudahan Allah nurunkeun hidayah serta taufik. Putra putri urang sadaya mudah-mudahan sing kalebetkeun putra putri nu saleh tur salihah. Ibu rama urang sadaya, wadia balad galun parantos mulih ka rahmatullah. Mudah-mudahan ditampi iman Islamna, dihapunten dosana, ditempatkeun dina patamanan surga Allah Subhanahu wa taala. Melalui barokahna istighfar. Anu sulit milarian rezeki Allah jembarkeun rezeki. Ngagaduhan pamaksadan sing dihasilkeun pamaksadan. Ngagaduhan hutang piutang sing aya jalan ka ulah sanana. Melalui barokah istighfar di Radio Galuh mudah-mudahan sing salawasna mah jeung oge pidoa ti sadaya lembaga pendidikan agama sing anu sakola. Anu dipimpin Gusti Kuring mudah-mudahan sing aya dina kamajengan, sing aya dina kalancaran, sing aya dina kagambilan. Yang dijamin parantos masihan kasayan. Mudah-mudahan Allah ngabalas kalawan balasan berbahagia. Dina tahun ajaran ayeuna nampi siswa sidang santri baru gelombang kahiji parantos ditutup mulai dibuka di gelombang kedua. Mudah-mudahan nutus lalebat sing dijantenkeun urang kali anu saleh tur salihah. Salamina aya dina panangtayuan Allah Subhanahu wa taala. Urang peureumkeun panon dohir, urang bukakeun panon batin. Urang ngaoskeun istighfar sasarana. Urang pohokeun heula urusan duniawi, urang pohokeun heula kabingung ka susah. Urang pohokeun heula ka hayang, tapi fokuskeun hate urang ka Allah melalui istighfar.
Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa'afili amalan makbula wa wahabli rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha. Wa tub alaina taubatan nasuha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nularasna tina Al-Qur'an sinarang al-hadis nulpata tina kakhurusin kuring nyuwunkeun hapunten tina kakirangan sinarang kalapunana. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.